ketika Kangjeng Nabi Daud alaihi salam berangkat perang ngalawan Raja Jalut. Begitu berangkat, batu ngomong, wahai Daud, bawalah kaula titipan Allah, jepretkeun ku anjeun ka raja, kula geus dititah ku Gusti Allah, cokot. Berangkat deui, ngomong deui batu, ya Daud, Iban, bawa kaula ieu titipan Allah, sok jepretkeun. Batu-batu ngomong ka Kangjeng Nabi Daud. Ieu teh gambaran bahwa kabeh ge ngomong wa min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Kabeh eueun teu mun teu maca tasbih. Nah, jadi ieu ke kabeh kan ngomong. Urang geus puguh ngomong, hewan kadenge sorana. Nah, ku ayana urang ngomong, ku ayana hewan sasada, maka tidinyalah kahayang-kahayang urang ningkat sehingga Allah na teu kadeu. Batu datang ke ayeuna, bumi datang ke ayeuna, taneuh eureun-eureun maca tasbih. Nu mantak lamun urang lempang di taneuh geus neuleukeun urang we di ka mana sia? Nyahoeun taneuh, di ka mana sia? Komo aju ka orkes aju joget. Aduh, cak tani wong kresek mengkonon.